Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al-azizil ghaffar. Wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryatil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin 'adzim. Wa qala Allah Ta'ala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil 'alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima masalihal amal. Sadaqallahul azim wa balagha rasulun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin. Thumma alhamdulillahi rabbil alamin. Kum sanana bae teu kudu disebut hiji-hiji, sing kuring ngomongkeun we ka panitia. Sebutin deui. Kekarak ngalaman ceramah naik jam 11:30. Geus capek kuring tunggu karena kulit Cianjur nyampe ka Cikampek 6:30 mepes maghrib. Jam 7 beres sholat maghrib berangkat ka dieu. Ternyata ngeteng hampir 3 jam setengah di UP. Ya Allah, lumsek sebab aya batas kekuatan fisik jalmi termasuk sim kuring teu sampurna aya kecapeanana gitu. Keuna aya pada sesa kuring ceramah nama geus tadi. Ieu mah ulah teu nyumponan undangan bae. Yang penting aing datang gitu lah. Capek tuh. Bisa yang cari tadi deh. Mau disare benar mimpi coba para kalimat tadi deh. Mudah-mudahan di pengorbanan panitia sing jadi amal soleh. Muji syukur ke Allah. Salawat atau wassalam mugia tetap salawasna dilungsurkan ke junjungan urang sadayana Habibana wa Nabiyana al-Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, kepada sahabatnya, kepada tabi'in atau tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, dan kepada pengikutnya khusus orang menghadiri tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kenging syafa'atul uzma kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aya bosen kanggo urang ngagungkeun dilahirkeun junjungan urang. Mangga wilujeng hati-hati di jalan. Ulah digantungkeun. Alhamdulillah bertanggung jawab. Senang lah, senang. Patukeun jeung sapatuhan sih. Tuh kan, tadi tayangnya nih, tadi dia teh kumaha. Ini bisa laki-laki. Pasien jalannya supaya lancar, kanggo mapahna Bu, punten. Sing sehat, sing banyak isu teh mangga wilujeng. Bu, kadidi. Haji tasbih kan itu. Mudah-mudahan sih menang berkah Quran. Amin. Teu bosen jamuran umat Rasulullah. Pikeun ngagungkeun dilahirkeun junjunan urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad.
anu paling terbosen ibu-ibu, sebab kegiatan muludan ibu-ibu paling sibuk, terisuk, telohor, teputing hadir baik. Ya ibu-ibu, coba timimiti tanggal mulut nabi kayuna ibu sabara puluh kali hadir muludan. Mana tinggus numpuk na eta ilmu. Oh ibu numpuk, oh inget hiji aja. Itu saya tahu. Yang paling kompak, paling semangat pengajian ibu-ibu. Jujur, kuring lain muji hareupeunana lain. Da fakta ibu-ibu begitu. Capek. Isuk-isuk air mingguan rutinan datang. Padahal di imah loba pagawean numpuk. Rela ninggal ke dalam pagawean. Benar Bu? Sesuatu numpuk kayaknya semua balik ngaji aya nu kitu. Tuh leresnya Bu nya. Bahkan anu nekat ka pengajian mau asisuhan. Jarek ngeser kiai. Mantap kuring lamun ngayakeun pengajian paling semangat ngondang ibu-ibu. Naon sababna teu olok undangan ibu-ibu. Kompak. Cukup nyebarkeun 2 undangan ke 2 kampung nu datang 200 rutinan mingguan tah ibu-ibu. Daripada ngondang bapak-bapaknya undangan. Disebarkeun 100 nu datang 5an aki kabeh. Ngobat molor hiji batu. Matahan karpet di majelis. Itu olok undangan ke ibu-ibu mangan olok kejo eta. Yakin asli eta mah lain hoak eta. Asal ngasongkeun kadaharan ke ibu-ibu teu ngitung menit detik ge beuna. Jeung piring-piring nalaleungit dihakan. Mun nyuguhan bapak-bapak awet. Itu tinggali kue cau arang awet jeung asli sok tinggali. Gitu. Bapak-bapak makanan ieu eta. Modus eta teh. Neuleuh batur meleng. Batur meleng jauh leungit hiji. Di kantongan ku bapak-bapak. Sok teu percaya kodok na kantong calana bapak-bapak pasti aya jauh. Mesek jauh nanti. Jauh raja. Raja bulu gitu. Terus nenek-nenek cicing milu nang ieu di kos nanti. Hebat ibu-ibu, masya Allah. Paling kompak di mana-mana ibu-ibu pengajian. Daya capek, sing sararea telanjang isu. Lamun daya gerakan majelis talim ibu-ibu rasan pareum, jujur baik. Paling semangat, paling rame ibu-ibu di pengajian, paling kompak. Nah sababna loba variasina pengajian ibu-ibu mah rutin teh aya arisan, aya ngiri tiung. Tapi kiai teh kabagian ceramah lagihan jeung kiai aing iraha ngaji. Mun bapak-bapak mah jempling ngaji teh teu recet teu da malolor. Teuing puguh teh. Bu, hebat ibu-ibu. Mantap Pak, maaf. Ulang jujur ngaku kelebihan ibu-ibu. Naon kulahirna Rasulullah diutus ke alam dunia ngangkat derajat ibu-ibu. Maaf Pak. Sampai 3 tingkat derajat ibu-ibu diangkat. Subhanallah. Saat Rasulullah diutus, istri daya hargaan. Makanya Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu sok nangis lamun emut ka masa kapengker. Lamun aya ibu-ibu ngelahirkeun di Mekah, ditanya orokna lalaki awewe di ruang kerepes. Dianggapna hina, teu aya manfaat. Tapi ketika Rasul lahir, ibu diangkat derajat. Subhanallah. Mantap kudu ngahormat, ngamulyakeun ka ibu-ibu teh, ka awewe teh, lalaki. Pepen jaing dayat dengekeun. Yang ngahina sia ka pamajikan teh. Aya dayat aya. Eta dayat di mana-mana euy. Itu muliakeun ibu-ibu. Jujur urang mah lalaki di Indonesia numpang hirup, urang mah di Indonesia teh numpang hirup di ibu-ibu. Urang mah sadar lalaki sia. Urang teh di Indonesia teh numpang di ibu-ibu. Numpang.
Maksudnya Indonesia teh nu bogana ibu-ibu dan disebut lagi ibu pertiwi berarti nu ibu-ibu itu disebut abah pertiwi. Bener teh sok hayo dina awak geus bae aku ibu-ibu lalaki mah teu kabagean. Oh ya indung suku tuh lain bapak suku, bitis ibi lain mantis, bujur ibu lain bahjur. Laras ente bubuk ibu celi ece mata emak biwir ibi lebih kanu nyelap dina mata naon ngaranna cile awewe na enci. Oh aya lalaki berarti hiji korong besingkok lalaki. Ya Allah, bahkan nabi ka kamari Desember aya hari ibu tanggal baraha 22 naon eta teh Yahudi ini bangga sih ajaran kafir di rame-rame. Rasulullah ngajarkeun ka umat Islam ngamuliakeun indung bapa lain satahun sakali unggal poe unggal waktu muliakeun indung baguan setahun sakali capek aing maca status. Oh ibuku kaulah segala-galanya dibalas ku indungna. Ya iyalah aing segala-galanya, aing nu nyeuseul, aing nu ngejo, aing ngurus sia, aing ngurus anak-anak sia kabeh ku aing. Da aing teh babu anak tolol gitu ngaranna. Kepala main kasar ngomong. Beda Karawang mah gerah, panas, kasar. Bandung mah lembut, sejuk, halus. Tak kampura kuring menceramah bahasa kasar. Bias kuring kasar bias. Kuring makhluk kasar dan makhluk halus. Berarti makhluk halus mah di dieu. Ada itu ceramah hari penjuri kuring dan tengah putih, aing ngaji serius karena mata lupa tata kerariu serba salah asep dengekeun sia teh naikeun aing tengah putih teh bingung ka aing ngabodor wae atuh pan lain jojon aing teh mana si asep teh panitia teh pusing nyiksa aing jadinya nyaho naik jam sakieu mah aing molor heula di imah tadi. Maaf lamun ngondang Syekh Mubarok hayang puas ulah mere waktu penting teuing ame Syekh Mubarok lila ceramah kitu sabab terbatas kekuatan. Biasana sim kuring setengah 12 tos beres ceramah sabab butuh istirahat. Jeung nu halala deui ge loba tugas, loba pagawean, loba kegiatan eta masalahna. Lain manja lain ngan kuring silaturahmi teh ceramah hayang lila silaturahmi jeung jamaah pan eta nu puas. Da kunci kepuasan acara lain di panitia aya di jamaah. Jamaah puas panitia milu puas, jamaah kecewa panitia nu dicirian. Bener sabab ieu lain hajat pribadi, hajat masyarakat. Jeung sok terehkeun kana fitnah lamun hajat masyarakat. Ketika aya kekecewaan di masyarakat di jamaah nu dicirian panitia. Sabab masyarakat kabagi dua, aya nu pro, aya nu kontra ka panitia. Nu pro ngupahan di mana aya kekecewaan teh sabar ujian ieu mah tawakal bae pasrahkeun ka Allah da urang geus ikhtiar. Tapi nu kontra lain deui. Bisa nyalahkeun jeung mah hidup. Aing geus percaya saya jadi panitia teh lah. Geus mah nyalahkeun mah hidup teu udunan pisan. Aya nu kitu jelemana. Cekek bareng-bareng gitu. Jadi cucu dipajukan ku batur ulah ku manehna teh maju-maju kan do banu gitunya lain di dieu lah di Spanyol kalari gitu lah panurutan di dieu eta teh menjelas ibu-ibu oh hebat subhanallah si paranyang Yuswa amin ya Allah ya Rabbah jaga barudak ya
anak simkuring adik-adik simkuring ngamuliakeun indung bapak tong nuturkeun ajaran kafir tuturkeun ajaran Rasulullah ngamuliakeun indung jeung bapak unggal waktu ketika orang panggil muliakeun indung jeung bapak landangan tak setahun sekali naon eta jeung ti mana mimitiina 22 Desember hari ibu berarti di sekolah eta jelema nu sekolah SD mah pasti ngarti baheula kuring ge sekolah diajar lagu baheula satu-satu aku sayang ibu tuh ibu mah satu-satu lain dua-dua ocin nopi dengekeun Susi tidak nunung tapi yayah dengekeun aya biaya eta geus aya deui satu-satu mah hari ibu dua-dua tuh cek lagu oge kunaon di aku ku ibu-ibu dua-dua hari ibu ke sekolah satu-satu aku sayang dua-dua juga sayang dua-dua manu ayah kunaon di aku ku ibu-ibu ibu-ibu nu diangkat ku Rasulullah SAW wajah tiap muludan rajabat nu pinuh ibu-ibu mulang tarima ke Rasulullah anu geus nyieun jasa nasib jadi mulia umatna ku sabab aya Kangjeng Nabi Muhammad moal mulia orang lamun diukur ku ibadah orang wungkul maaf lain seuton ka Allah urangna tahu diri ngukur kemuliaan orang di hadapan Allah rek diukur make salat urang maaf geus nepi ka mana kualitas salat ibu jeung bapak ya geus nepi ka khusyuk boro-boro tumanina ge can bisa urang leres diukur ku naon deui urang mulia di hadapan Allah asep dibandingkeun jeung umat nu saejen arek diukur ku haji umroh urang atuh karunya keur can nasib haji umroh berarti teu mulia bener teu jeung sadar diri anu geus haji umroh sok ukur kualitas haji umroh ibu bapak anu geus ngalaman ka ditu geus nepi makbul, mabrur, apa mardud ngarasakeun tawadu teh keur di ditu di Mekah da isin ningali Ka'bah ai balik di Mekah kunaon jadi jelema sombong deui leres teh masih jauh diukur mulia urang di hadapan Allah make haji umroh urang sadar diri tahu diri kualitas haji umroh urang masih kene jauh tina kasampurnaan geus ngalaksanakeun mudah-mudahan sing dihampura kakurangan anak Allah rek diukur ku naon deui asep urang mulia di hadapan Allah make puasa Ramadan urang maaf tanya diri urang masing-masing kualitas puasa Ramadan urang geus nepi ka mana geus kana tingkatan khususil khusus tingkat khusus apa umum urang mah sadar diri puasa Ramadan urang mah tingkatna kualitas umum naon umum teh ngan ukur mampu nahan lapar haus wungkul ceuli pangon biwir teu milu puasa aya aturan pan menjelang maghrib ngabuburit lain tadarus ngagosip di jalan ngomongkeun tatangga benar leres henteu lamun lain gara-gara sholat, lain gara-gara puasa Ramadan, lain gara-gara haji umroh asep urang mulia di hadapan Allah dibandingkan jeung umat nu sejen gara-gara naon atuh jawabanna mung hiji gara-gara aya syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad ieu nu diarep-arep ku urang jauh dijujug angin meteang rela ngorbankeun harta tenaga pikiran rela cari berjam-jam cangkeul leuleus teu dirasa tunduh teu dirasa naon sababna kompak ieu nu hadir sadayana termasuk panitia nu berkorban para pemuda nu berkorban hiji harapanana hayang menang cinta Kangjeng Nabi di poe kiamat hayang digero ku Nabi ummati nu digero eta nu mulia di hadapan Allah deui harapanana eta da panitia cacapean kieu ge pemuda bika ngajebut ka gerbang tol emang teh capek tanaga dikorbankeun hayang menang cinta Nabi cicing ngobrol cepat budak diamankeun bae kula cenah ngobrol serius ieu
Mau tunggu yang lapar kieu. Tuh kan, pohon di kemana tadi? Tah, eta kitu. Baru tadi. Lamun teu cinta ka Nabi moal kikieuan, moal jujur, bener teh. Hayang ngaraih cinta Nabi sabab dasar urang kikieuan teh gara-gara cinta ka Kangjeng Nabi. Atuh jujur, ceuk nafsu mamaning di imah ieu teh jujur bae. Bahkan ibu bapak para pemuda ingin kahia perang heula di imah nafsu jeung cinta perang. Cek nafsu rek mana? Cinta ngajawab muludan. Nafsu ngahalangan hujan mencicing di imah. Cinta ngajawab keun bae hujan oge aya payung. Nafsu ngahalangan deui jalanan poe. Cinta ngajawab sorry baterai geus dicas. Hebat eta cinta. Nafsu ngahalangan deui si Andin rame si Andin. Cinta ngajawab sinetron isukan aya deui tapi jeung muludan tahu hareup cantang tuh umur aing nyampe meungpeung aya umur keneh tetap penting ieu arek muludan. Hebat eta cinta. Nafsu ngahalangan deui lapar mending cicing di imah lapar tinggal ka dapur. Cinta ngajawab keun bae lapar oge sabab kuring ngadenge panitia ngejo. Nafsu ngahalangan deui tunduh mending sare di imah. Cinta ngajawab keun bae tunduh oge bari muludan bari sare. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarekna jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantak dalil eta dipapake bae ku saeta. Cek tamat tiap ngaji teu kaur neleutihang. Hayangna teh moho. Keun bae. Bisa aya nu geus sare ulah dihudangkeun keun bae. Lumayan ubar jempling. Moal aya nu sare gogorogokan moal keun bae. Berarti niatna dua eta jelema. Hiji niat tolong ilmu, nu kadua niat ngaparkeun sare. Sabab di imah hese apalna di pangajian tere. Asal nempel tembok nyedot kana tombok. Tempel eta tombok kana tembok, ngeunah ngatur strategina, ngilepkeun hulu tak. Asal geus nilep we tere katalar tasripan dah daro yudah biru. Dah dirang molor bae eta. Bener bisa nu sare ulah diundangkeun. Bahkan kuring maresep lamun kuring ceramah nu hadir kabeh sarare. Berarti kuring balik teu kanyahoan. Nu penting panitia ulah sare eta nu penting. Bahaya ieu trauma aing. Pernah aing balik ngaji lengoh teu babawaan atuh panitia sare. Aing teh nyaho berkat aing di mana nundana. Mas asa kula sare kapok aing. Pernah lengoh aing. Datang ka imah ribut jeung pamajikan, ada pamajikan mitnah aing lengoh majarkeun geus jalan-jalan. Jalan-jalan anya. Ceramah. Ini teh mah berkat panitiana molor. Terus capek datang ke imah ribut jeung pamajikan, maka di hari jadi peringatan. Daripada balik ceramah capek datang ke imah ribut jeung pamajikan, mending ribut jeung panitia. Demi kardus. Terima kasih atas dukungannya, terima kasih. Pilihlah kardus. Jadi ngaco tengah detik-detik. Oh, si barangnya biasa, si saroleh, si mampu jadi contoh soleh dikenal. Jadi muliana orang gara-gara ayat cinta nakang jeung Nabi Muhammad. Muliana orang gara-gara ayat syafaat nakang jeung Nabi Muhammad. Di mana asep engke di yaumil mahsyar? Di poe kiamat, di yaumil mahsyar. Di tengah-tengah kasibukan jelema lumpat ka ditu ka dieu. Keur neangan pertolongan. Hayang salamet di yaumil mahsyar. Bringsa kabeh jalma
datang ka Nabi Adam. Cek Nabi Adam aya naon ka dari Nabi Adam, kaula rek minta syafaat ngabring ka dieu sadayana, rek minta syafaat ka anjeun. Kumaha cek Nabi Adam, hampura kaula teu bisa nyafaatan anjeun. Nah, kunaon Nabi Adam? Kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Kaula pernah nyieun kesalahan. Sehingga kaula dikeluarkan di surga, diturunkan ke dunia. Dipisahkan jeung istri kaula Hawa. Kaula tobat ratusan tahun, hayang meunang pangampura Allah. Kaula teu bisa nyafaatan anjeun sebab kaula izin ku Allah pernah nyieun kakhilafan. Mending datangan itu Nabi Nuh, ngabring kabeh jalma ka Nabi Nuh. Aya naon ka dieu? Rek minta syafaat Nabi Nuh. Kumaha cing Nabi Nuh? Hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun. Nah, izin kaula ku Allah. Izin ku naon? Kaula diberi umur panjang di dunia ratusan tahun, tapi kaula teu bisa mawa umat Islam anu loba. Bahkan kaula izin ku Allah, anak kaula teu asup Islam. Kan teu kasalamet. Mending datangan Nabi Ibrahim, ngabring ke Nabi Ibrahim. Ini pada masyarakat itu ceritanya. Cek Nabi Ibrahim aya naon ka dieu? Rek minta syafaat Nabi Ibrahim. Cek Nabi Ibrahim, hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Kaula salila hirup pernah boga dosa. Dosa naon? Pernah ngabohong. Bapak kaula tukang nyeunan patung sesembahan. Penting-penting patung nu leutik kaula dihancur-hancurkeun make kampak. Patung panggedena teu dihancurkeun ku kaula, bahkan kampak digantungkeun dina patung nu panggedena. Isuk-isuk bapak kaula nanya, saha nu ngancurkeun ieu patung-patung sesembahan? Kaula ngabohong. Tuh Pak, patung panggedena. Kampakna ge dina leungeunna. Teu gentleman kaula. Izin ku Allah. Mending datangan Nabi Musa, ngabring jalma ka Nabi Musa. Cek Nabi Musa aya naon ka dieu? Rek minta syafaat Nabi Musa. Cek Nabi Musa, hampura kaula teu bisa nyafaatan araranjeun sabab kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Kaula salila hirup pernah nyieun dosa. Dosa naon? Kaula pernah maehan. Kaula pernah ngabunuh. Utusan Fir'aun ngaranna si Kipti dibunuh ku kaula. Mending datangan itu Nabi Isa, ngabring jalma ka Nabi Isa. Cek Nabi Isa aya naon ka dieu? Rek minta syafaat Nabi Isa. Kumaha cek Nabi Isa? Hampura kaula teu bisa nyafaatan aralanjeun. Nah, kaula izin ku Allah. Izin ku naon? Ku ayana kaula di dunia loba jalma-jalma salah kaprah nganggap ka kaula sebagai anak Allah. Izin kaula ku Allah. Mending datangan itu jalma nu keur sujud. Saha eta Nabi Isa? Hiji-hijina jalma anu mulia, suci, kahirupanana dijaga salilana ku Allah. Bahkan eta jalma tak pernah nyieun dosa. Saha anjeunna? Anjeunna Nabi Muhammad. Digugahkeun keur sujud Rasulullah. Ya Muhammad, irfa ra'sak. Gugah anjeun, angkat wajah anjeun. Rasul gugah. Widi ka Allah izin. Ya Allah, izinan abdi kamu nulungan umat abdi, beri syafaat ka umat abdi. Kumaha sura Allah? Isfa. Hayo geura tulungan. Syafaatan. Kagir Rasul ummati ummati ngabring urang ke umat Islam anu cinta ngagungkeun Rasulullah khusus nu hadir di penting ieu. Aya di payunan Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Disitulah kita baru merasakan jadi banyak perjuangan di dunia membuktikan cinta ke Nabi dari banyak masyarakat bakal ningali wajah makhluk Allah terindah. Itu bahkan ada riwayat ketika Rasulullah menuju Jumaneng ngobrol dengan para sahabat, Rasul nangis di majelisnya, ngaguguk nangis sahabat di pengkerin Rasulullah. Ngan kakuping ku para sahabat Rasul nuju nangis ucapkan kalimat Allahumma ummati ummati Allahumma ummati ummati. Ya Allah, umat abdi umat abdi.
sahabat anu jenengan Ibnu Muwaihibah radhiyallahu anhu nyamperkeun Gusti kunaon nangis balik ka kupingku abdi umat abdi alas nabi ummatika ya Rasulullah ari abdi yang dipengkeun salira sanes umat salira ari abdi. Rasul ngangkatkeun mastakana bari nyarios la bal antum ashabi lain anjeun mah kabeh sahabat kaulah. Yang ngamanjakna Rasul ka sahabat gitu anu leres bakal jadi jaminan sahabat anu sal muhajirin sadanu pernah jeung Rasul bari iman cinta ka Rasulullah dijamin ku Allah bakal jadi tatanggana Rasulullah di jero surgana Allah gitu. Muwaihibah makin penasaran lantas yang kau maksud ummati sampai kau nangis umat yang mana ya Rasulullah? Rasul ngajawab umat anu paling dipikasono ku kaula. Umat tu mana Gusti? Hiji qaumun alladzina ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarani. Hiji kaum, hiji golongan anu bakal datang ke terakhir sageus kaula teh aya eta jalma-jalma can pernah ningali wajah kaula, eta jalma-jalma can pernah ngadenge suara kaula, eta jalma-jalma can pernah panggih jeung kaula, tapi maranehanana iman cinta ngagungkeun ka kaula. Urang nu dimaksud ku Rasulullah SAW ieu nu sok muludan ya. Pan urang muludan teh ngagungkeun nabi ieu teh. Jujur orang can pernah ningali wajah Nabi, can pernah nguping soanten Kangjeng Nabi, can pernah amprok jeung Nabi, tapi yakin dina hate urang nu hadir ayeuna aya rasa cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad SAW. Leres? Cinta ka Rasulullah? Cinta ka Rasulullah? Apa itu cinta? What is the meaning of love? Siapa yang ngapalkeun eta? Ayat dulu makna cinta. Yang pertama cinta menurut anak muda. Tanya anak muda, hei anak muda, apa itu cinta? Dijawab ke anak muda, cinta adalah cerita indah namun tiada arti. Indah terus. Datang malam minggu, apel, ngobrol berdua di kebun, di gemrong rengi, walaupun di kotok, di embe, di entong, di kaambe, atau bau tai. Indah saja. Cek budak orang. Meskipun baru pacaran dikelilingi berbagai macam tai, terasa indah. Eta karena disebutkan budak orang cinta budai. Nu kedua cinta komentar orang tua. Tanya emak naon aya cinta? Dijawab ku emak orang, cinta adalah sesuatu yang indah, diawali kisah kasih dan diakhiri kusah koseh. Ya sudah diteruskan. Nukatilu cinta komentar santri. Tanya santri, hei santri, naon aya cinta? Dijawab ku santri, cinta adalah syai'un la yuro wa la yumassu wa la yuhassu. Cinta adalah perkara yang tidak bisa dilihat. Cinta adalah perkara yang tidak bisa diraba. Tapi cinta hanya bisa dirasakan getarannya di dalam dada. Itulah cinta. Ini milu calangap. Berarti syarikna aktif ini. Ya iya, makanya cinta itu semua cinta adalah anugerah, cinta adalah niat, cinta adalah rahmat. Kamu tercinta mal kadang ieu bener teh ngan jangan buktikan cinta pasti aya tantangan, aya ujian, aya cobaan, ada bener teh lamun orang mampu melewati ujian tantangan eta, insyaallah kita akan mengerti arti sebuah kehidupan. Au kama qala dulu sumbang bi kaseti. Cinta itu ini bisa, maka berbahagia karena kita sengsara bila tak punya. Kita tuh bantuan aja sih.
rintangan pasti datang cobaan pasti datang menghujam, namun yakinlah bahwa cinta itu kan membuatmu mengerti akan arti. Keserah kain kuat diteruskan dengan banyak cinta teh aduk lamun teu cinta moalkan dia leres. Maka inilah nikmat rahmat, mudah-mudahan cinta orang dibalas, amin. Karena sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini. Coba panitia tolong dibantu supaya kuring lain ngagenggerekeun tapi panitia nu digawe didinya kitu. Pan pabeurit aya cara Hongkong ngagenggerekeun. Nya sudah menyiksa ka aing atuh. Sudah capek tunggu. Punten neng bageul gelis kaset pulang ngarobrolnya entos. Cicing percis di rumah cicing. Ayo percis atuh. Sesuatu yang indah yang kita rasakan dalam hidup ini apabila kita cinta seseorang yang kita cintai membalas cinta kita. Betul? Ya iyalah, bukan sekedar hanya I love you, kudu aya tanggapan you love me. Hasilnya ya milu. Milu bae. Hayang milu ke cinta hayang. Sahabat kantos taros, sa Gusti bakal tenging sapaan jeung di kiamat. Kengeng cinta tiobil masyar di salira anu bakal pendak sereng salira umat salira nu meunang di akhir zaman. Umat kami anu can pernah panggih jeung kami, can pernah ningali wajah kaula, can pernah ngadenge suara kaula, tapi maranehanana cinta ngagungkeun ka kaula. Urang sok muludan, alhamdulillah. Saha deui Gusti anu bakal kengeng sapaah di salira? Nu kadua, jalma-jalma di akhir zaman anu sok resep ngabersihan hatena. Nah kadang-kadang jelema sok nilai luarna wungkul, bener tuh. Oke lah luarna belang, tapi lamun hatena bersih. Baik sujud ke Allah, lebih mantap. Bener? Urang sok nomodohirna, casingna. Wosya luar nol gitu pasti kana raka cantang tuh. Wah eta jelema husnul khotimah. Benar? Sayyidina Umar loba dosa. Tukang maehan baheula. Tapi akhirnya Sayyidina Umar husnul khotimah. Bahkan makomnya ada di samping makom Rasulullah SAW. Tak menilai ka jelema ulah dohir. Dina hiji waktu bisa leuwih soleh di batang urang eta jelema. Benar? Itu. Saya temak gondrong buuk nage, mending gondrong buuk daripada gondrong hate. Gondrong buuk 3 menit, 5 menit ditek-tek, dicukur, beres, bersih. Tapi gondrong hate, ku panyakit susah netekna. Bener tuh? Gondrong guna nasib ku panyakit, eta nu asa dicukur. Da hate urang teh aya panyakit. Mata kelamun ngadungan hese diijabah, ulah nyalakeun wirid, ulah nyalakeun ka Allah, ulah nyalakeun kiai nu mere wirid dan doana, ulah pariksa hate aya halang teu dijabah doa, dina hate aya runtah, aya penyakit. Naon penyakit asep? AIDS. AIDS, AIDS. Cek dokter, AIDS penyakit kelamin yang mematikan. Tapi cek Asep Mubarok, AIDS adalah penyakit hati yang mematikan iman. Ibadah itu diterima, doa itu diijabah. Bedakeun Asep bisi aya dina hate abdi, rek dipikeun ayeuna kene, moal dibawa balik. Naon eta AIDS? AIDS, ana angkuh, sombong. Eta lamun urang ngadoa ka Allah hese diijabah, teu dikabul bae. Ulah nyalakeun doa, pariksa bisa aya rasa sombong dina hate. Di mana bae bijil eta rasa sombong, bisi bijil dina ilmu bisa. Asa aing pangnyahoqna.
di pepatah ku batur sok tara daek narima lah sia budak kamari sore nyaho naon akang ieu hei Kang sadar masing-masing punya kekurangan bener sok sana jangan bijil ti sahana pun ai bener mah tarima leres teu angku sombong bisa bijil tina jabatan bisa asa aing pangluhur na jabatan meuni mung wau jeung nu dihandap Kang sadar moal naik ka luhur lamun teu dianterkeun ku nu handap sadar lamun keur cicing di luhur sing inget ka nu dihandap dan nu dihandap mah menjadi kena eung oh salah tapi bener kalau mana magis nyongcol di luhur tinggal kanu dihanap bener gak? Kanu dihanap apa atuh ulang ngeres pikiran anak gak? Sok dihelan nerjemahkeun ayeuna naon teh? Sok anu menang milih urang geus nyongcol di kursi goyang moe kedasi papanjang-panjang. Tiap tahun ngadukan duit sidang. Ngadenge harga nararek BBM nararek sembako nararek teu ngapeun gajina gede. Tapi ketika ekonomi Indonesia acak-acakan BBM narik harga nararaek nu apa rakyat tuh dihandap kadinya lumpat no maksudnya keur di luhur sing inget kanu dihan sabab nu dihandap mah saya nyengir deui mabena wungkul hayang naik nu dipakena politik nempo kanu laleutik hayang didukung cicing di luhur dipakaian politik nipu kan laleutik tenang naon kritik obrolan ngeritik membangun boleh yang dilarang tuh kritik obrolan ngeritik tapi ngarusak tenang untuk kasar asep ngomong gitu ente rasanya akuring nu di luhur caricing lo banu saiman saagama bisi cilaka di akhirat bener kan katewa ku KPK gara-gara korupsi ngadoliman duit rakyat bisa bebas tina hukum bisa baik sabab ayeuna mah ad-dunya bid-duit wa ma bid-duit sakit ad-dunya bid-duit gesit ad-dunya bil fulus wa ma bil fulus mampus ad-dunya bil fulus lulus benar tak? Koruptor di Cina benang di negara Cina aya koruptor ditewak digantung nepi ka pae koruptor di Indonesia benang ditewak digantung sidangna tapi kata putus-putus koruptor di Arab Saudi benang ditewak dipotong leungeunna koruptor di Indonesia benang ditewak dipotong masa tahananana Nukuduna 8 tahun jadi 1 tahun fulus serba make duit dan jujur orang hidup di dunia butuh duit baik atau dalam lengan lamun lengan kieu doa duit kieu teu gaul sanumun kurang mah di dunia butuh duit itu latihan lah tong munafik si Asep lah mereka gede ustad di jalan mah pasti butuh duit atuh iyalah kayak itu serba gratis tapi di jalan mah lain tong ngeret atuh nu gratis ayeuna mah nepi ka ngahejeun di WC umum ge bayar sabaraha 2.000 hah 2.000 5.000 mahal di banyak bicara kali kenaikannya di Karawang 2.000 kayaknya besok umum 2.000 kamar di Cianjur 2.000 nih goreng di terminal harita ya WC umum temayar padi udah guru jaga haji pelit astagfirullah itu menang dikit ke beron kan bayar ji main leos baik nah itu nyawanya sih ya di sabaraha 2.000 ji dipelit atau lain buat pelit dah ya duit mah tak 5.000 buru pulangan receh ji ngising deh daripada lapor duit aing 3.000 mending ngahejeun deui lumayan aing kasuk ka jero deui cerot-cerot 2.000
keluar deui berarti sesa 1000 lumayan 1000 ge eueuh receh ji dikana hitutkeun prek 1000 coba eta pemulangan modal urang mah butuh duit hei leungeun ya beuleuh doa aja tak kuring jauh-jauh di Cikampek ka dieu ingin daripada cicing di imah riut sirah mikiran lo bahu hulang-hulang hutang-hutang sok tahu terake ampro musmik nah kain lo hutang ya hoti mana kain lo hutang sok tahu hulang-hulang mending ini tadi subhanallah dia mah menang doa astagfirullahaladzim ente kubar ayeuna ngaji ece akan balik ngarawan ilmu kuring balik bawa amal karasa rumah tangga tuh boga duit tak kasiksa bener tuh Bu Kang Asep tadi bebeja sugan di Cikampek manteu Kang Haji naon ibu-ibu lamun salaki boga duit kerama salaki teu boga duit komo ngadenge harga nararek atuh ibu pamajikan mari lunai tung keripit Beri nyongcong tega belega duit kasalaki ngajak perang duit lain geus katalan korban YouTube ibu salaki duit carang kasalaki wung-wung wang-wang di dapur meuni trongkreng terang budak jadi kabarerang mun salaki loba duit kasalaki cabat ciwit bari kutak kita kebiri tengah bibita sayang duit maka dengek ibu-ibu dengekan jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya ilahi jagalah suami jangan kau sakiti marahnya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending buka kutang jeung samping asomkeun mujur jeung pingping mun salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngora geus melendung oh itu budak emprak sia balik mulu dari dicekek ke Indonesia emprak sia coba ibu salaki cekekeun juring doakeun atuh salaki ujung sing sarole jadi Asep nu menang syafaat teh saha jalma nu ngabersihkeun hati tina naon tina kotor hati mana kotorna AIDS akna ang bisa jelema angkuh ku ilmu sombong bener bisa jelema sombong ku jabatan bener bisa deui kasombongan bijil tina harta bisa asa ipang mampuna mun ngarendeng diuk jeung tatangga nu sangsara sieun katempelan miskin sadar euy moal jadi jelema mampu lamun eueuh doana pakir miskin bener teh karak boga mobil senia ge mun geus teu nanya ka tatangga atuh da batur ge nyahoeun salalampur mobil teh 5 tahun kadenge tina mengkol rem mun dijejerit mun dikirim beda cakram lagi ulah sombong bisa deui bijil tina kakasepan aya asa impang kasepna mung akur jeung babaturan ulah kitu jang sok sekali-kali dinasibkeun ku Allah ke Mekah jadi goreng urang di Mekah atau orang Saudi jara rangkung gara ranteng mararancung nempo Turki bararodas kararasep nempo Libanon bararodas kararasep kuring tiap umroh lamun leumpang di hotel di ditu sok teu pede leumpang beun Saudi jangkung aing teneng belah kenca Turki mancung MPC belah dia Mesir bodas aing geuneup aing mundur ka tukang
sok ngaranteng teh rahasia tumpul di tukang bari syukuran we ya Allah nuhun sakieu abdi jasa ka dieu deui nikmat Gusti daya eta nganana hatur nuhun Gusti aya geus disyukuri mah diubaran hate ku Allah budul di tukangeun datang jamaah Afrika negro aing hiji dirinya jadi aing nu meunang pendek banget percaya dia bisa deui sombong bijil tina kageulisan bener asa aing panggeulisna mung akur jeung babaturan dengekeun Reni dengekeun kita tapi dengekeun neng elis dengekeun lamun nasib ke Mekah jadi goreng orang Mekah malah rancung garulis komo Libanon mah barodas bening Libanon mah bubar tanyakeun sok anu geus haji umroh lamun panggil jeung orang Libanon parawan Mekah di Mekah di ditu lamun minum cai jam-jam rasa asa katingali nyurulukna cai tina teu corona bening sehingga gelas sehingga kancak untuk worek terus Libanon cek aing leumpang sok diciwitan bujur ku pamajikan mata bujur diciwitan ku pamajikan mun leumpang teh nafsu neng nyewitan we nyeri melotot woi atuh aing peureum nu geulis katabrak cek pamajikan tabrak bujur onta astagfirullah cemburu pamajikan teh cemburu tandanya cinta ya iyalah itu cinta kumaha aing setor mah gede wae enggak bapak lamun dipikannya ku pamajikan kumaha du kumaha du duit asli tambah duit bener mana deui Asep rung tahat teh kudu dipiceun balik muludan moal dibawa ka imah angku sombong dipiceun AIDS iri panasan ku milik batur mereka panasan mah karena ibadah pantes batur bisa berjamaah ke masjid aku saya bisa arek ngilu berjamaah mantap lalaki tak gitu batur bisa sodako piraku saya bisa sodako hebat panasan karena ibadah coba deh kamar anak ngabring minggonan nyai rutinan pangaosan ibu-ibu jadi panas antosan coba deh ngiring saya kang rek kamar anak ngabring lohor berjamaah masjid jadi kabit tungguan kan kuring rek milu berjamaah mantap eta panasan karena ibadah langsung gimana lain nopo batur ngabring kamar anak kan lohor masjid biasa oh nitip si goblok nitip sholat setan tak jelema kitu mah linglung di akhiratna yang ganjaran teu pagi-pagi dipohapekeun wae setan aya nu kitu lalaki di aya sia mitnah sok tau eueuhnya banyak nolaku cerek kamarana ngabring ngaos nyai hayu atuh sakantenan ngiring ngaos ustadna nu eta teh anu ngajarna nyai caduk aing moal ngaji di kadinya salila ustad eta keneh nu ngajarna kunaon nyai teh sentimen ece nyindiran nyai wae ustad eta aya jamaah kasindir ku guru eureun ngaji kupingkeun Bu Pak para ulama para kiai guru urang ibarat dokter urang jamaahna ibarat pasien dokter mere obat sesuai jeung penyakit pasien ngan pasien teh anu sadar anu teu sadar pasien sadar ingkun-ikudan hareupeun dokter sukuna cek dokter kunaon borok dokter natuur cek dokter salah kumahakeun dokter oles kira ku dileungeun
dioleskeun nyengir. Cek dokter kunaon nyengir Kang? Perih dokter perih. Tahan. Insyaallah engke garing deui, cager deui. Nuhun dokter, abdi geus disareatan, sing dikabul ku Allah. Amin. Cager pasien gitu insyaallah sadar. Datang deui pasien ingkun-ingkun dan sarua. Manyun. Cek dokter kunaon Kang? Borok-borok tah dokter. Barak eta pasien. Cek dokter salep. Kumaha ke dokter? Atuh oreskeun Kang, kira kudu dihakan. Dioreskeun nyengir. Cek dokter kunaon nyengir Kang? Taral dokter. Aing geus nyeri ditambah heuli. Cek dokter, akang kanyahoan penyakit lain borok lain. Aing geus naon? Stres. Jamaah ge kabagi dua di pengajian, aya nu sadar, aya nu teu sadar. Jamaah nu sadar kasindir perilakunna ku ustad, ku guru, ku bahasan Al-Qur'an, ku keterangan hadis Rasulullah, ku kaul ulama, kena karena perilakunna. Kumaha jamaah nu sadar ngaraba diri. Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti. Eta nu dibahas ku ustad teh kalakuan abdi dosa haram, niat abdi tobat Gusti hapunten abdi ustad nuhun abdi geus dibejaan. Cager jamaah kitu insyaallah. Ieu mah lain diberi obat ku dokter, diberi nasihat geuna kana kalakuanna nyengsol. Maju ayo Habib di jero majelis deket ustad kasindir. Berarti tak obat dosis tinggi eta. Nah, itu nepi ka menyon gitu. Kasindir deui ku kiai ngeser bujurna ka lawang kantor majelis. Cek babaturanna ece di jero atuh diungna hareudang. Na pantoma angin genah. Kasindir deui ngeser bujurna keluar ngadeukeutan sendal. Ojo geuning di luar diukna na pantona hareurin jajalaneun. Di luar mah bebas diukna bisa nanggunjar, bisa nangtung, bisa make sendal, bisa balik pangheulana leungit eueuh. Di logam juri begitu. Makanya begitu disamper deui ku babaturanna, "Ece hayu ngaji deui." Cadu aing moal ngaji deui kadinya. Salila kiai eta keneh nu ngajarna. Aya nu kitu. Pasti aya. Beda dua klip ngageunengan CS na eta. Ana angkuh ina iri mah ku ibadah ulah kudun si cilaka iri teuing kudun ya tetangga yang kemajuan di dunia na panas tuh para rubuh gering batu lubung karena si anu beres-beresan atuh tetangga kebeli motor ninja muriahan Masya Allah nepi ka digotong ka rumah sakit mikiran motor tatangga dilongok ku tatangga ka rumah sakit nu ngalongok na tukang ngagosip hareupeun nu gering ece kamari tatangga ece nu salakina meuli motor ninja nu harga 60 juta ece ayeuna mah meuli mobil ras ece meuli alus langsung masa pun gampang saya eta mah paeh mending panasana ku ibadah AIDS dekna naon dendam. Awas sing jadi hikmah ieu tina peringatan mulut. Sama meh peringatan muludan loba musuh, balik muludan jadi loba dulur. Amin. Jadikan prinsip ke orang kampungan ya. Situ gunting. Mudah-mudahan situ gunting. Ke orang lemur situ gunting beres muludan boga moto urang dia naon motona dulur 1000 seutik teuing musuh hiji loba teuing nikmat lamun hirup gitu hasil mulut bijen rasa ganti ku silaturahmi memeh jeung nu jauh teh jeung nu deukeut heula sabab aya pangabutuh mangada dak lain ka nu jauh minta tuluy pasti ka nu deukeut
nikmat hidup salalemur ieu akur imah tatangga akur nikmat sakumaha sempitna jalan jongjon ngaliwat sabab loba dulu akur tapi lamun salalemur urang ieu musuh kabeh maaf sakumaha gedena jalan moal bisa lempang-lempang acan beres jadi mending kene loba dul daripada loba musuh batur bunga milu bunga batur sedih milu sedih diajar karena sok melak cabe amin jadi cabe ulah melak bonteng bisa jadi bonteng diajar hirup jeung tatangga melak hade amin jadi hade ulah melak goreng bisa jadi goreng da ulama saling membutuhkan bisa anu dendam-dendaman piceun ayeuna bisa moal menang syafaat ti Nabi tapi jangan rajin nyambung ke silaturahmi geus dicirian ku Nabi bakal menang syafaat amin jeung sifat dan benih jeung nu jauh jeung nu deukeut geula diajar insya Allah hayang loba dul tetangga bunga milubung tetangga sedih milu sedih beda profesi beda pagawean beda anak beda keayaan dina bab dunia tapi tetap akur saling menghargai leres kan mata Imam Ghazali ngabegapkeun hirup araranjeun bertetangga Islam jeung Islam kudu seperti leungeun ulah seperti ceuli kun kal yadain wala takun kal udunain hiduplah kalian harus seperti kedua tangan jangan meniru kedua telinga kumaha kedua tangan kanan dan kiri beda profesi katuhu jeung kencak beda profesi nu katuhu profesina kadu ngeunah-ngeunah wae sangu daging ayam pais luk emas pais gurame goreng gurame sop lalap sambal katuhu nu kencah hayang nyekel ge ulahkeun tapi teu siri beda kaayaan tapi giliran we beuteung mules idit ka WC cuk nu kencah pasti ieu ieu baru aing cebok terus bagian biaya bau wes ya mah cebok terus tapi tersirikan dua anak namun sababna nu katuhu bali mulia sadar diri kumaha cika tuhu mal sukses aing lamun teu dibantu ku tatangga si kenca makanya ketika menang milik gede indit kamol meuli jam tangan pang mahalna eta jam pang mahalna dipasangkeun di tukang cebok didangdanan di papantes ya tukang cebok atuh nu kencang ge tahu diri moal gagah aing lamun teu dibantu ku katuhu ketika katuhu aya kapapayitan ateul katuhu teu bisa gagah sorangan nu kencang hideng tanpa ditelepon nyamperkeun ngagaroan kanu katuhu sing era kuleungeun atuh hirup teh leungeun ge akur wala takun kal udunain jeung ulah nurutan ceuli ai ceuli kumaha ceuli kencak ceuli katuhu lamun di tukang dijengkalan deukeut paling sajengkal tapi sok sanajan deukeut nu katuhu jeung nu kencak can pernah amprok sakali-kali acan jeung ceuli nu katuhu hayang pangeh jeung nu kencak jalan hareupan nu kencak marios katuhu antak lamun di aya nu akur tatangga jeung tatangga karana besi ceuli si budak si conge bahkan bae jauh Nabi ngagambarkeun Islam satu dengan yang lainnya harus seperti satu tubuh kal jasadil wahid satu tubuh sok tingali awak urang anggota badan punten sampean panangan kabeh ya anggota badan beda-beda profesina bener tuh tapi kompak kabeh ketika aya luka musibahan ngarasakeun kabeh ditajong indung suku nepi ka beul bareuh bengkok tulangna getihan sanu panggeulana ripuh saha nu ditajong indung suku anu riweuh saha panggeulana bibir padahal mah tetangga jauh nu cilakana dihanap langsung ngomong hebat ya anggota badan cek leungeun ayeuna wir cek bibir itu suku cilaka tulungan leungeun turun nulungan mencetak bener
Untuk di jero ge simpati milu kakaraka. Irung milu ngariwet nyengir. Simpati ngarasakeun nyer-nyer. Panon milu ceuri simpati gara-gara suku cilaka ceuri nepi ka beureum-beureum teu kuat nahan ka nyeri nu teu disangka bujur tulang bengkok dibenerkeun ku dukun patah tulang teu kuat nahan rasa nyeri bujur milu gogorakan ini berat kompak kabeh kompak henteu aya hiji nu mahiwal si eta mah cuek teu pipilueun teu mikirkeun molor we di jero si eta mah ngarengkol ih amin si cuek si eta mah cuek suku cilaka leungeun mencetan irung nyengir panon ceuri beureum bibir nepi ka monyong-monyong huntu di jero ge milu kakarakat bujur ge prat-pretrot si eta mah hiji mah hiwal molor cuek ngarengkol adem we si eta teu mikir si eta cirina eta teh jelema licik si eta mah licik tak kumaha giliran manehna aya kahayang ngariweuhkeun sarerea atuh heueuh amil kudu diteang penghulu kudu diteang kudu aya wali saksi palamun si eta aya kahayang make kudu make surat resmi ditanda tangan hareupeun wali saksi aya SIM STNK BPKB SIM surat izin menginap STNK surat tanda nurunkeun kolor BPKB bukti pemilikan kendaraan brewok si eta mah jelema makana becek kebalik ngaji ti dieu tengah penting mun pangijeng saya tadi mah tong asa-asa cekek selamat mencoba saya mantap di masyarakat ge sok aya nu kitu bener pemuda bapak-bapak jamaah masjid ngayakeun acara muludan aya be nu cuek-cuek bae aya lah sukses ge moal malah ngahina kaletek tapi ketika manehna aya karepet aya kapapayitan sok menta tulung ka pemuda menta tulung ka jamaah bener eta teh jelema lamun aya nu kitu merekan panto imaha si rengkol AIDS esna naon salakah terlalu mencintai dunia sampai lupa akhirat loba jelema kitu budak-budak dunia pangkat jabatan kedudukan harta benda nepi ka korban ibadah sarakah eta teh penyakit-penyakit teh nu bisa ngahalangan kana teu diijabahna doa lamun urang loba barang penta ka Allah hese diijabah ulah nyalakeun doa ulah nyalakeun wiridan ulah nyalakeun ka Allah ulah nyalakeun ka kiai nu mere doana pariksa dina hate urang aya penyakit nu kudu dibersihan innallaha la yuqbalu du'a min qalbin ghafilin lahin Allah moal narima kana doa hiji hambana lamun dina hatena aya keraguan dina hatena aya penyakit dina hatena aya runtah nu bisa ngaruksak teu diijabah doa makana kudu dipilih jadi jalma nu bakal menang syafaat ti Nabi nu kadua nyaeta jalma nu resep ngabersihkeun hatena sahabat taros teh saha deui Gusti golongan umat Gusti nu bakal kenging syafaat nu katilu birrul walidain jelema umat kaula di akhir zaman anu sok ngamulyakeun indung bapakna tapi sabalikna aya umat kaula nu moal meunang syafaat
Saur sahabat salah Gusti tara salat eta jelema salat fardu sunat teu katinggalin, tara puasa fardu sunat teu katinggalin, henteu haji umroh nage unggal tahun atau Gusti teu masihan syafaat di akhirat. Naon sababna? Paneta umat Gusti tukang ibadah nya, eta jelema tukang ibadah tapi di akhirat moal menang syafaat di kaula. Naon sababna? Sabab eta jelema rajin keur hirupna nganyerikeun hate indung bapa, sehingga maot teh menang ridho indung bapa. Al aqu liwalidayhi, jelema nu sok nganyerikeun hate indung bapa moal menang syafaat. Di zaman ayeuna zaman Asep loba kolotnya dari hati ku anak ayeuna teh. Di zaman era globalisasi ayeuna. Baik era globalisasi, era globalisasi. Di zaman era penggoblokan masa kini. Loba budak gara goblok ka indung bapa, loba kolot nyari hati ku anak. Geus beda zaman jeung baheula. Urang mah keur leutik baheula baru-baru ngalawan molotov karak ngadenge DM indung bapa geus ngadeg-deg sieun baheula. Jeung teu susah mita budak baheula nyai ka dieu mun mah ka warung sakedapang mesekeun cabe tomat mah bade nyamelnya, mun mah indit ka warung nurut budak baheula. Yang ka dieu mun pamesekeun bako daun taung jeung pahpirna baheula babako daun taung pahpir nyabah berangkat ka warung. Sok nitah budak ayeuna mentak nyeri hate dan pemilikan rokok Samsu burukeun nya bapak rek ngarokok gerung-gerung motor hareup bapana gandeng ka warung beli rokok Samsu motor ka bapana jauh teuing Pak ka warung mah minta nu sejen Pak. Sore kulit ke Cibaduyut pakai motor, budak ke tungguan di jalan, minta nusinya apanya, hampurannya apanya, ngaleos, bapaknya molotoh, cek bapaknya nyauki mah dicekek di orok ini. Maaf loba kolot putus asa yang harapan anak zaman ayeuna. Baheula rek ngaliwatan indung bapa dodongkoan budak pantok ka imah kahalangan indung bapa keur ngobrol, "Ma, Pak, carikna geser salib abdi bade ngalangkung bisi kadupak ku abdi." Nikmat hate indung bapa nempo mulia akhlak anak model kitu. Anak ulun kitu teh ngaliwat. Indung jajalaneun pen seret wae berapa tener dikandung sampai bapak nu ngajepak di tengah imah di rengkahan syarat buat jeung ngerengkah kagok nincak beuheung bapana ini anak juri sudah eta terus nincak beuheung bapana molotov ka bapana bokap sih bokap teu nyambung sianya teu jeung japu tina bibir bijil bokap datang emakna nyokap datang nimina nyoket rojol akina nyakop loba kolot nyari hate koan makanya tadi cek ngaji jahel aya lagu nah indung perlu diangkat 3 tingkat derajatnya. Kenapa? Karena ada jasa ibu yang gak bisa dibayar oleh anaknya. Kelebihan ibu, kasih sayang ibu dan bapak kepada anak sepanjang masa, uang batasanana, tong harta jeung tanaga, nyawa bila perlu butuh dikorbankan demi anak, bener? Benar. Tak ancamanna berat di Rasulullah. Anak nu nyarikeun hate indung bapak moal menang syafaat. Nyawa geus ditarokeun ku indung bapak. Tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan. Maksudna naon? Aya batasna. Anak lamun naik barang bere ka indung bapa mikir mah 70 riring sieun loba teuing sieun gede teuing sok beda di wajah-wajah pelit ka kolot ieu. Maaf indung bapa ngurus anak 10 teu riweuh sukses anak nu 10 kaurus tapi anak nu 10 teu mampu ngurus indung jeung bapa. Benar. Beratna eta mantap Nabi ngancam moal mere syafaat. Mana asep jasa indung bapa nu teu bisa dibayar ku anak. Maaf, kumpulkeun harta anak rasa dunya jang mayar jasa indung bapa moal kabayar. Terutama indung.
panjenjang menuju kehamilan teh indung masuk mijinan darah kotor rutin sabulan sekali. Jenjang menuju kehamilan memang hamil teh mijinan darah kotor sabulan sekali. Naon ngaranna? Bahasa agamana head, bahasa nasionalna mens, bahasa Sundana naon di dieu? Head mah agamana, bahasa Sundana kareseban, bahasa premana naon aya bahasa preman aya naon jebewok udah getih gitu. Botak jadi merana. Aing ngecek preman sia. Pernah preman ngomong gitu. Di mana manyun. Kunaon Kang manyun, pusing aing tinggi. Kunaon, aing geuning bare pamajikan. Nah, brewok udah getih. Aing nyaho tibinya. Itu si brewok botak getih akang nu manyun, ya jelas lah manyun. Nah, sababna atuh si botak jadi merana. Ih, amit-amit tak preman. Cenah bejana lamun mens head ibu nu ngarasakeun nyeri, nah bener. Cenah anu keur men anu keur head teh anu nyeri awak nyeri cangkeng bener teh eta teh. Nah, termasuk ieu lalaki dengekeun si nyeah ka pamajikan teh. Salakina ngarasakeun teh. Iya yang terima bersih we eta. Cek ibu atau Allah teu adil loh men awewe justru adil ketika ibu men aya ibadah mah kok diliburkeun. Allahu akbar Allahu akbar. Adan lohor tibrawe kerek. 12 tapi ka magrib. Cek salakina dosa sia teh salat. Sorry Kang. Mens. Bulan puasa berang-berang di kamar. Cek salakin hayo sia teu puasa kanyahoan dosa. Sorry Kang. Men. Teu percaya deule. Yang bukti. Tak nu men malah awewe lalaki manten. Dan sababna atuh penanggulanganana awewe mah gampang ketika men aya softtek. Coba kamu lalaki men pesek neangan softtek. Raku lalaki main buntal ku anu beban gak seorang nakali naker dan salaki kudunya ke pamajikan itu berarti lamun boga salaki tara sholat tara puasa Ramadan berarti eker itu bisa aja boga salaki tara sholat tara puasa buru-buru belikan softtek. Ai lalaki di mana masangna asep atuh wawalkeun kana sungut berpelajaran kalau gitu. Mana deui jasa ibu teu bisa dibayar ku anak hamil keur nyiram da geus 1000 ibu. Bapak nyiram samar ka hayang barang dahar. Anu hayang dahar sangu hungkul mun dicocol kana naon-naon. Tapi yang dicocolkeun kana tarang ustad. Sok sia wani mah datang salakina. Bisik mah tarang salakina ku ustad. Ini nyiram kasurupan begitu. Aneh-aneh nyiram ka hayang teh. Hayang pais bajai bingung nangis. Keur nyiram geus riweuh, tong geus gede beuteung 7, 8, 9 bulan pan ibu nu ngarasakeun. Sarege guling gasahan, salai mah kerek, salakina mah ibu guling gasahan keur gede beuteung. Nya ngigir wae pan asa keplok cangkeul. Sarek nang kuban pan sieun ngejret. Nang kalak wae curiga. Sieun anu ngadadak mendaki gunung. Serba sibuk ripuh ibu-ibu. Kamana-mana dibawa can pernah bisa ribu HP-keun datu make bahud. Taksinya ka indung teh euy. Kasih saya teh indung kurang teh jangeng bageus geus kasep. Tak pantes moal menang sapa jelema ngajadikeun teh indung. Beres hamil dan ngalahirkeun nyawa ditarohkeun ku indung.
Setiap ibu melahirkan seorang anak, maka ratusan ribu urat saraf kecil putus, maka taruhan nyawa. Bapak ngerasakan? Di luar sih kata. Depan ibu mah jeung bidan di kamar ngaheujeunkeun orok salaki nama di luar nyanyotan jinggo. Bari wiridan lagi masih lurus tunjung deh. Cuma di kamar ngaheujeun. Pantas aya peneliti dunia, naon penelitian dunia? Tidak ada lagi manusia yang paling berani di dunia, cuma satu. Siapa? Ibu-ibu. Paling gagah ibu-ibu di dunia. Bukti naon Asep? Bukti nu kahiji menurut penelitian, ibu-ibu manusia paling berani di dunia. Bukti nu kahiji, ibu-ibu berani menghadapi kematian. Nu paling wani yang harapan maut ibu-ibu. Ngajurukeun anak taruhan nyawa. Bener Bu? Ibu boga anak 5 kali ngajuru berarti 5 kali narohkeun nyawa. Leres. Itulah bukti. Bukti naon Asep? Bukti keberanian ibu-ibu. Bukti naon deui? Bukti ibu-ibu eueuh nu kapok. Anak nu kahiji karak ngorondang, indungna geus utah deui. Cenah nyeri. Kunaon utah deui? Kalepasan dah. Siapa beuki mimin. Gitu. 2. Bukti keberanian ibu-ibu, berani ngiridir. Lupang wanian-wanian nangah hutang adalah aneh mau pengen ngabring tukang ngiridir. Mentak lembang lagi laun ibu-ibu. Atuh tina tiungna pika senal pancan lunas. Bayang ngeson mah. 3. Ibu-ibu pemberani. Bukti untuk 3, ibu-ibu berani nyarekan nu dagang. Panggalak-galak na kanu dagang ibu-ibu. Bapak-bapak hayang dahar aya sarungkul eueuh lauk, aya nu tukang cikan liwat mang cikan baraha paha bawah. 6.000 Kang. 4.000-nya tuh bisa Kang, ieu mah crispy spesial. Lalaki mah mikir keun bae 6.000 ge dibeli. Nu penting bisa dahar ayeuna daripada aing kudu muda-muda geulahayan encan mencitna, encan mulukna, ngabudukan buluna, ngagorengna, leuleus manten, geus mang bungkus jadi 6.000. Simple lalaki mah, rasional, henteu seueur bacot. Beda jeung ibu-ibu lamun nawar sa RT ngadenge. Mancikan sabaraha eta paha? 6.000 aja 6.000. Tibang lagi hayam segede pelos beli mahal-mahal. Yuh, ayo untung teh ulah gede-gede teuing. Di situ ke kamari segede itu mah 2.500. Cek tukang cikan 100 awewe balanja model kieu bangkrut aing. Mana era daripada ribut di jalan jeung awewe tukang cikan ngerehan geus lah jaga cuma 2.500 teu naon kitu sadar man sekalian euceu tah jeung roda aing hakan sakalian bangkrut ibu-ibu ampun. Mana deui kehebatan ibu-ibu berani menghidupkan yang mati. Sakti awewe mah bisa ngahirupan nu pae. Heueuh ngahurungkeun kompor. Ih, kemana wae mikir mah ieu. Dan terakhir, kehebatan ibu-ibu mampu melihat dengan tembus pandang. Tak kuring tarang ngalawan ka pamajikan tarang. Sakti pamajikan tembus pandang di mana baik aing nu duit kanyahoan wae. Ih, ahli nyopet. Ayo di jaduk itu. Duit video lolobang.
sadang sia singa ka pamajikan ulah kahina ka pamajikan sakuma salakina beunghar kumpulkeun harta salakina sadunya rek mayar jasa pamajikan moal kabayar tenang bu degelan tenang dan suasana jangan gagah pemberani ibu maaf tetap di akhirat makmum ka neraka hayang ka surga kamana teh sim kuring gerak pentak kunci surga sabab diamanatkeun kunci surga awewe ku Rasulullah disaha diamanatkeun anak aya disalaki gerak pentak kunci surga disalaki mentana kumaha Asep senang ke disalaki ku bahasa ulah cewek ulah popo komo dika muncrat cilu kana bener luka dua benangkeun hate salaki eta kunci surga ku tingkah laku Siti Khadijah pami ngobrol sareng Rasulullah tungkul astakana teu wantun neuteuk wajah caroge ibu kitu teh ngobrol jeung salaki harus kumaha tuh non bijil ciluhun akhlakna sopan santun jaga kasalaki bager garis kadi sakedap labbaik ya Rasulullah nyampeurkeun bari tungkul Siti Khadijah pamit teu ngarepotkeun bager garis panu nyeduhkeun cai susu kaula mangga Gusti didamelkeun ku abdi nikmat yo malain akhlak teh salakina balik di pasar hayang ngopi nyai panjenengan kopi jual di dapur ngajingjing termos gelas sendok gubrageun hareupeun salakina dieun kusina ulah manja hirup teh itu ke mejo mungkin mejo masih mau nyatu tidak kopi ini kudu aing tah termos tah gelas tah gula salakina hulang bukan majikan kasurup cek salakina kopi mana keroh beung sia astagfirullahaladzim pemehan salaki lo gitu pero senangkeun salaki ku dandanan Siti Khadijah udah cantik alami tapi dandan deui ketika rek menjemput Rasul mulih di mana-mana sehingga kacapek Gusti Rasulullah kapusing Gusti Rasulullah leungit sabab muka pantau bidadari surga baiti jannati rumahku adalah surgaku buktinya bidadari menjemputku osok bapak balik di mana-mana disenangkan gitu bapak majikan Tara nekat pak kurang neangan deh isu pak bapak yang kudu nekat aing sekali ngadang-dang reka undangan, reka mall, reka pasar babat belur eta beungeut pabrik cat pararinah kabeh kana beungeut hejo geuneut beureum aralaya bibir geus beureum dibeureungan deui reka mall percis hajatna gel embe giliran yang hareup salaki rek sare hayang mesra salaki teh sholat isya di Guragiru di masjid balik asup ke kamar muringkah bulu punduk salaki lalu cepat tina kasur bubuk rewak gerewi tali putang pegat sabelah geus nyambung make paniti salakina di kamar muringkah bulu punduk innalillahi wa inna ilaihi raji'un Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum maca ayat kursi ya Allah ya sonten-sonten terus penampakan ini telak-telak geuning pamajikan dan bae goreng-goreng di aing sono diglabruk ku salakina bogoakan salakina paniti nojos kalian lamun pamajikan urang kesing nangis model kitu eta geus meujeun ganti HP geus ganti HP daripada ngobet wae kadang-kadang tuh menang sinyal pasangkeun tuh gitu ganti kartu ganti HP ganti HP eta resep tuh Rasulullah di Siti Khadijah cek ibu-ibu asep eta Siti Khadijah ku solehah kitunya aya nu ngajar aya nu nyontoan aya saha Rasul nu janten carogena makanya bapak lamun hayang dimuliakeun
dimuliakeun ku pamajikan syaratna bapak kudu ti heula ngamuliakeun ka pamajikan. Kudu empak tapi lalaki teh empak. Benar Siti Khadijah mulia bahasana santun. Sabab Rasul manggilna santun. Ya Humaira, bunga mawarku cantik, kami sakedap. Hebat Rasulullah kabojo gitu. Ibu sok begitu-gitu kenapa? Pengen oding siap. Beri hayang dimuliakeun ku pamajikan. Nyontohan teu eceug seunah naik ka pamajikan jenong ka dieu. Jenong untuk pamajikan lebih kasar ngajawabna enon jebrang. Eta si jenong jeung si jebrang. Rasul bunga mawarku gitu Pak. Pasti pamajikan balik ke di imah ngomong ka salaki. Kadenge teu tadi. Ngebahas Rasul memanggil kasih teorinya teh bunga mawar Kang, bunga mawar. Apa mas umur rumah tangga cantik salakina ngagoak wajar. Siti Khadijah dipanggil bunga mawar sabab Siti Khadijah na gelis. Gelis ya. Pamajikan anak ya atau goreng-gorengnya hayang jadi alus-alus gak orang teh cinta untuk cinta mengual anakan 17 sekali-kali matu hayang jadi panggil bunga cek salakina oke. Aku kabulkan salakina gua hei bunga jawer kotokku udah bau setan. Allah. Jadi mesti dimimitian ku bapana saroleh, iduna saroleha, pira ku anakna. Teu milu soleh, sabab boga contoh di imah. Gitu. Kaduakeun we anak-anak sing saroleh. Pinter ngamuliakeun indung bapa. Atau orang rumah saloba dosa ka indung bapa. Indung bapa geus teu araraya kiriman Fatihah, kiriman sedekah, kiriman doa. Pesantren dibangun, kiai kenyen masjid, sodako, infak kadinya, amanatkeun ka panitiana. Berkah ganjaran sodako infak jariah abdi, khusus kamu pun bapak pun ibu almarhum almarhumah. Eta cara ngabales. Lamun urang rumah saloba nyen dosa bakal ka bapak. Bales ku amal soleh urang, ulah eureun-eureun tiap waktu ngadoakeun indung bapak urang. Mudah-mudahan manfaatna hampura sakitu bae. Sekali deui tidak kesalahan jeung kekurangan sim kuring jam 1 kakak kuring ceramah beres jam 1 biasanya jam setengah 12 asyik berarti dari komunitas Asep-Asep dari KAA sim kuring termasuk anggota pengurus di DPP KAA komunitas Asep-Asep bisa pada jumlahnya ada ribuannya genep ribuan mengarang Asep dikumpulkan ya Allah sampai Asep dunia aja seueur aya teh anggotana arek ka mana gecek ancam beres gitu itu si cicing balik we nah boga salaki balik deura can ditutup doa isukan salaki nak kawin deui balik diuk deui sieun Kawan balik jalan tapi kami ini noel sih. Diskusi dia. Orang ngadu lah. Dan sing berkah banyak wiswa sadari. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad. Wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli salatin ashabi Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'mahu yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat
اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا يا الله هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Betul, sing kuring pada langsung baik, terus kecapean pisan, yang segera istirahat. Hapunten mau tiasa sinten kemana-mana pada langsung baik. Sakitu hadanallahu wa yakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.